Mitra Anu Mulia Wilujeng Tepang Dangu Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahman. Kumaha daramang sadayana, alhamdulillah Mang Jaya ayah hibar pangduati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Atuh para mitra sadaya, carios nyambung ieu urang teraskeun ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Ayeuna teh nincak bagian ka-47. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Kauninga para wargi sadaya, harita teh bahwihara teh narosan, samalih mah parantos rengse, jeung cenah sakedap deui baris disuguhan barang tuang. Harita bahwihara jeung pamujali sarengsena babadamian nu penting mah prung we ngobrol ngaler ngidul, sagala dicaritakeun, malah mah nyisariti ge cicing we didinya da dicarek ku Bungartini, ngarah loma kapisalakieunana. Ngarah teu ngarumas di mana direndengkeun. Sedengkeun Bi Imai dibarengan ku hate nu ting sareblak manehna nyadiakeun dahareun dina meja makan sakumaha biasana. Tapi najan hatena tagiwur ge ari pagaweanna mah para wargi sadaya beres sakumaha mistina. Sanggeus kabeh rengse pamujali ngajak pindah diukna. Kana tempat dahar dininya geus sadia sagala rupana. Dahareun nu ngareuna bubuhan adi nu beunghar. Turut tanyuguhan hiji jalma nu dianggap terhormat. Jadi teh, atuh brak sarerea dalahar nyisariti sakalian diajak ngariung. Najan teu puguh rasa oge kap. Sa nyisariti nurut. Pikeun ngahormat katamu jeung ngahargaan ka pamujali jeung ka Bumartini. Nan bae hate nyisariti teu weleh ting seredet. Saterusna bahwihara amitan ku pamujali jeung ku Bumartini di widian. Harita kene bahwihara mulang nyisariti mah meuni ngemplong. Pipikiranana barang geus nyaho yen bahwihara mulang. Harita teh manehna diuk dina korsi siga nu malaweung. Paromanana henteu berang. Manehna diuk dina korsi para mitra nu galecok tenganna dina hatena bae. Bibir mah ti tadi ge balem ngan ukur nyarita saperluna lamun ditanya ku pamujali. Takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglar. Kersaning Allah teu aya nu bisa ngahalangan. Diri barat aing nu kudu kawin ka bahwihara. Geuning kieu karasana. Kacida kolotna bahwihara teh. Jauh tanah ka langit mun dibandingkeun jeung umur aing. Pipanteseuna teh jadi aki paling handap nyebut bapa. Ari ieu duh ampun kudu jadi salaki. Emak oge bapa geuning kieu nasib abdi.
Mugi-mugi karamat majeng bapak sing bisa mantuan. Pikeun nguatkeun batin abdi dina nyang hareupan ieu cocoba. Sabab yakin ieu teh lain kabungahan pikeun abdi mah. Tapi hiji siksaan batin nu kacida bangetna. Kitu gerentes hate Nyi Sariti kalayan teu karasa. Ciparona merebei bijia terus ngalemereh mapai pipina. Celak-celak maruragan sakecelak-sakecelak. Ragragna timburi laplir mutiara Cipanon sedih. Inti sari tina kapurih ati nu diperes ku rasa susah jeung seungna. Budal kaluaran jadi cimata ngan ukureut cimata nu bisa ngubaran hate Nyi Sariti. Karasana asa deuang ngan Cipanon nu bisa maturan susah. Ngan Cipanon nu sanggup ngabebenyokeun hate Nyi Sariti. Dan nu sejena mah najan biimai geu nu kasebut indungna teu bisa mantuan susah. Lain teu hayang nulungan, lain embung mantuan tapi teu aya daya. Teu aya kakuatan da kudu tunduk kana kahayang pamujali jeung kadorong ku rasa rumasa. Boga pamadegan yen dirina sasat kahutangan budi ku pamujali. Sarta eta hutang teh dibayarna ku jalan nurut kana kahayang pamujali jeung pamajikanana. Kitu kaayaan Bi Imai jeung Nyi Sariti. Dina kaayaan kitu pamujali jeung Bu Martini, kacida ngarasa bungahna lantaran naon rupa nu dicita-citakeun. Geus yakin bakal laksana. Da ayeuna mah ngantingal nunggu hasilna bae. Sagala rupa geus beres teu aya dinu jadi panghalang. Sabada bahwihara mulang duanana dariuk deui ditepas hareup kalayan tenang. Malah Nyi Sariti ge harita teh aya keneh di dinya. Kunaon ngahulang wae anaking? Nah, abet jiga nu susah. Cing atuh sing berag ayeuna mah lantaran hidep teh bakal tepung jeung hiji kabungahan. Bakal pinangi jeung kabagjaan. Cek ibu mah asa kurang kumaha, yeuh. Mangih pisalakieun kitu. Ulah sok ngulungut bae barina oge. Bu Martini kacida pisan telikna. Sedih. Nya geulis ulah ngalamun. Hidup tetereh laksana jadi bojona nu beunghar. Lain beunghar ku haratawana wungkul, ieu mah beunghar ku budi jeung kahadean. Geurang kege bakal karasa ku hidup. Nu matak ulah ngalamun bae sing janglar. Pamujali miluni tenan kana kaaya Nyi Sariti puguh we. Nyi Sariti meni ngaranyug lantaran katohian ku kolotna geuwat ngajawab. Atur nuhun apa oge ibu. Abdi teh salamina diperhatoskeun ku sepuh teh nanging kalintang bingang bingungna abdi teh. Margi bilih teu tiasa nyugemakeun ka apa kali ka ibu. Ceuk Nyi Sariti siga nu asa-asa nyaritana. Da puguh pasalia jeung eusi hatena. Nu harita kacida rajetna nyarita kitu soteh tina awahing ku sieun bae. Bisi ngajaheutkeun kana hate pamujali jeung Bu Martini. Ah. Ulah mikiran eta anaking, teu kudu loba ka hariwang. Da teu hese pikeun nyugemakeun ka kolot mah cukup ku nurut kana kahayang apa jeung ibu. Tangan sakitu nu penting nama, geus teu kudu loba pikiran. Mending oge sing janglar, sing gumira, sing gede hate. Pokona mah, ulah ngulubut ciga nu bingung, matak tereh kolot tete. Cik pamujali bari ngaluarkeun rokona. Palenyun udud kawas nu salse pisan teu mirosea kana kapeurih ati Nyi Sariti. Nu beuki ngajeletit wae karasana. Jep Nyi Sariti teu nyarita deui. Asa teu aya gunana nyarita oge da teu matak jadi ubar kana kanyeri hate. Nya ari ka tukang-tukang mah hatena teh geus gini, rek sadrah rek sadar. Rek tumarima kana naon-naon nu bakal tumiba. Tapi ari beuki dieu mah bet beuki karasa perihna. Komo barang inget kana obrolan bahwihara jeung pamujali mah. Nungaba anu harita teh para mitra. Nungaba namikeun urusan pernikahan.
Bat beki nyeri karasana kana hate ngan bae teu daya teu upaya lir ibarat lele dilaan pamatilna. Malah para mitra akhirna mah sarerea gejempe. Bu Martini jeung Pamujali ngadonting haruleng siga nu bingung. Masing-masing hatena nyawang anu bakal kajadian. Najan Bahwihara geus kadal ucap yen hajat teh moal rongka. Tapi da ari kangaranan hajat mah tetep we moal cukup ku jelema 10. Kudu bae balawiri loba sema, komo da ieu mah kasebutna kawinan. Nu tangtu moal cukup ku jalma saeutik. Beda deui jeung anu ngayun orok atawa nyunatan, masih keneh bisa rerencepan. Hajat teh cukup ku jalma saeutik, ari ku ngaranan kawin mah beda deui. Sanggeus rada lila, Nyi Sariti cengkat terus ka dapur nyampeurkeun Bi Imay. Nu harita keur jongjon bae barang gawe di dapur. Bae sagawe-gawe da teu weleh aya pigawe. Sedengkeun Bu Martini jeung Pamujali mah masih keneh dariuk di tepas hareup. Manuju naon deui ieu teh, apaan masak mah parantos beres. Mending teu aya rengsena mah. Ceuk Nyi Sariti bari gek diuk deukeut Bi Imay. Nu harita keur milihan samara reg Bi Imay eureun heula digawena. Terus neuteup ka anakna nu bangun nganglu, da beda tina sikepna jeung beda tina sorot panon, malah paromana ge katarapias. Mata keur milihan samara mate anaki ngara engke salse. Da teu puguh ari cicing wae mah sok teu ngeunah cicing mate. Ari hidep ku naon atuh tate? Bet siga nu bingung aya naon tadi teh. Jeung disaha nu tadi teh jeung aya naon ka dieuna. Bi Imay nyaritana teu tari. Asal kadenge ku Nyi Sariti wungkul da bisi kadengeun ku Pamujali. Padahal ti dapur ka tepas teh jauh jeung kahalangan ku temo. Matak susah mah abdi teh beuki dieu kalah ka beuki bingung. Lantaran naon-naon nu geus dipikasieun bareto ayeuna mah yakin bakal jadi kanyataan. Nu tadina teh jenengan Bahwihara teh anu hayangeun ka abdi sarta tadi teh ngasakeun babadamian jeung Pamujali. Jawabna para mitra sadaya. Jawab Nyi Sariti bari terus tungkul. Sigan umung nemongkeun kasedih ka indungna. Nu harita bisa ditaksir tina sorot panon jeung beungeutna. Ngasakeun badami, badangi taon, badami naon teh nyai? Eta mah urusan kawin teh kumaha nyamanya? Nyi Sariti kalah malik nanya. Atu meni kerung Bi Imay kagek pacampur jeung bingung, tapi ngarti kana kaayaan pikiran anakna. Mage geus ngarti tangtu, tamunu tadi teh nu mikahayang kahideup sarta tadi geus ngabadamikeun waktu perkawinanana. Tah kitu ceuk pikiran emak. Naha bener teteh atawa henteu? Ngeros emak. Jawab Nyi Sariti semu kaget. Lantaran hidungna geus nyaho kana hal eta. Iraha jadina teh nyai jeung sabaraha poe deui. Bi Imay nanya deui kawas nu panasaran pisan hayang geura nyaho nu sabenerna. Dua minggu deui mah, duh kumaha atunya abdi teh mah. Ceuk Nyi Sariti kawas nu bingung pisan hatena ngadak-ngadak tagiwur. Ulah loba teuing pikiran nyai turut bae papatah emak ti heula. Lantaran eta teh geus dipikiran kalayan hade ku emak. Aina mah jalankeun sakumaha mistina turut naon-naon nu diparentahkeun ku Pamujali jeung Bu Martini. Lantaran geus teu aya di alesan pikeun nolak, kuayahna kudu nurut kana kahayang Pamujali. Sing percaya anaking mah teu boga niat goreng. Lain rek ngagubruskeun kanu jadi anak kana jalan kahinaan. Muga-muga we kahareupna bakal pinangih jeung kabagjaan. Tah kitu anaking omat sing gede hate sing percaya kana kakawasaan Allah. Bi Imay mepelingan deui ka anakna. Nu katempona geus goyang deui pamadeganana bubuhan budak ngora nu can loba luang. Sarta pamikirna ponok keneh. Mun manggih ka nyeri teh gampang ka pangaruhan. Ngan untung ku Bi Imay terus-terusan dipepelingan. Abdi mah percanten mamang abdi bade nurut kana kapalai Pamujali. Sarta bade nurut kana kapalai emak deui. Sakitu komentar ti Nyi Sariti. Manehna terang deui hatena asa regreg jeung asa boga pananggeuhan. Boga keur panyalindungan hiji inung anu sajati. Nya syukur anaking kitu we ayeuna mah nya teu kudu loba pikiran. Jalankeun bae sakumaha mistina.
ulah rek ngalawan kana parentah pamujali katut Bu Martini. Sakali deui diimai mere pepeling, nyisari tingan ukur unggeuk tapi gede hartina. Geus kitu mah duanana teu nyarita deui. Nyisariti terus wae para mitra gamantuana pagawean indung. Najan dicarek oge. Teu nurut basana teh kesel ari cicing wae mah jeung sok loba pikiran nu teu puguh. Saterusna mah Nyisariti sok dipapatahan. Unggal poe ku Bi Imai sangkan jiwa anakna beuki kuat ngarah tabah dina nyang hareupan sagala rupa bakal tumiba. Dari pamujali jeung Bu Martini mah nu dipentingkeun teh ngurus pakena. Ngurus daharna, ngurus kaperluanana. Keur sapopoena nu ngagambarkeun kaanyaahna ku jalan mere hartaban. Tapi kurang dina mere atikan jeung ajaran nu mangfaat kana jiwana. Leuwih mentingkeun jasmani tibatan rohani, leuwih mentingkeun lahiriah batan batinia. Nu lolobana diuruskeun teh nu aya patula patali jeung pangabutuh. Pikeun nyang hareupan pesta perkawinan bae. Kalayan teu malire kana urusan batina. Untung Bi Imai mere imbangan kana eta kanyataan. Atuh teu beurat sabeulah ka aya Nyisariti teh. Da jiwana jeung rohanina bisa keneh kaparaban ku Bi Imai. Thank you.
Para mitra anu mulia, gancangna carita. Waktu nu geus dijanjikeun teh ka sorang, cunduk kana waktu ningang kana mangsa. Niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna poe nu didaguan geus kasampeur. Kula warga pamujali harita geus arinit ka imah Bah Wihara. Da kitu kahayangna malah biimai gemilu. Da kudu nyaksian kana pesta perkawinan nu bakal dilaksanakeun di imah Bah Wihara. Nyi Sariti geus teteg hatena geus gilig pikirna. Tigali deureujeung ti loba kahariwang, mana komo da ayeuna mah dibarengan ku indungna. Hate Nyi Sariti ngarasa teger. Jam 10 isuk-isuk harita di imah Bah Wihara geus loba jalma. Para tamu geus mimiti daratang ngajajar dina korsi nu geus disadiakeun. Nusa tadina moal rame-rame teh keukeuh. Jelema mah pabaliwet sabab sobat-sobat Bah Wihara jeung babaturan pamujali teh lain saeutik jumlahna. Nu harita dionang, Nyi Sariti geus dihias, Bah Wihara geus dangdan, tekung silila burudul aya aleutan nu daratang. Koreng rombongan panggulu nu ngahaja dionang ka imah Bah Wihara geus meunang ngajanjian ti kamarina keneh. Pamujali menipahi. Pak, bu, siap-siap itu, bapak panggulu pada antus sumbing. Cek pamujali si ganu gubu. Da puguh kakara harita jadi bapak haja, ku Bah Wihara dipercaya pikeun ngalulubuan didinya. Lantaran Bah Wihara tebogaeun kolot, harita kene pamujali mapag para tamu. Di luar kene geus cungcong marunjungan. Pamujali kacida bungahunana lantaran nu dionang datang dina waktuna nu geus direncanakeun. Mangga lalingih mangga dilebet aduh sakandenan. Paranto saya ugi mangga sadayana mangga. Mangga kalalebet mangga. Cek pamujali bari marengan tamu. Asup ka jero gedong didinya geus sadia tempat nu meunang mapaesan. Atuguk gek sarerea dariuk ngalingkung dina samak nu dilapis ku alketi. Teu dina korsi da ngarah lalega korsi mah kabeh di luar. Teu loba nu dicatur sanggeus bapa panghulu reureuh mah terus bae akad nikah dimimitian. Sarerea milu nyaksian Nyi Sariti jeung Bah Wihara geus nyanghareupan kanu rek nikahkeun. Bu Martini jeung pamujali embung jauh ngareneng wae di dinya. Ngan biimai nu rada anggang teh manehna diuk dinu rada misa. Hatena ngadak-ngadak ting sareblak. Rusras kana waktu nu geus kaliwat. Tapi biimai usaha satekah pola sangkan dirina tetep teger. Teu kabawa ku perasaan nu teu puguh. Kaayaan di jero gedong ngadak-ngadak simpe, nu kadenge ngaromong teh ngan tamu nu di luar wae recet bari ngaropi saaya-aya. Ngarapalan panganten teu lila malah mah teu kungsi saparapat jam. Sagala rupana lumangsung kalayan lancar. Sarerea ngarasa bungah sanggeus beres marunjungan. Bapa panghulu teu lila terus wae amitan. Dadakuna mah aya keneh nu rek dirapalan cenah. Atuh teu bisa dituangkeun heula da jiga nu rusuh. Bering rombongan bapa panghulu marulang dijajapkeun ku pamujali. Tapi kalawang pakarangan sanggeus rombongan panghulu jauh pamujali balik deui ka jero gedong. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu, ayo nama acara nu penting parantos rengse pun anak parantosah di pijarwa ku Bah Wihara. Mangga urang sami-sami suka bunga, urang tuang sasarengan. Nyangakeun saaya-aya. Ulah kirang-kirang ngahapunten we dina kakiranganana da mung sakieu ayana. Cek pamujali bari terus marentah ka tukang atur dahari. Harita keneh dilaksanakeun acara adah bareng ieu patuang babarengan nu basajan bae. Da Bah Wihara rada eraeun, tapi teu wudu ari acara barang dahar mah rame. Da puguh ngariung teh loba pisan sarerea dalahar bala kecerakan. Kajaba ti Nyi Sariti jeung biimai mah kabeh ngarasa suka bunga. Sedengkeun Nyi Sariti meni teu puguh rasa, aya di dinya meni asa dipanjara. Teu bisa bebas jeung teu sugemah hate. Ngan untung teu boleh inget kana amanat indungna. Yen ku ayana kitu minangka hiji tebusan pikeun ngahontal kabagjaan nu baris datang. Sarta minangka pamulang tarima kanu geus gede jasana. Nu geus ngangkat darajat hirup biimai tina urusan lahir. Da ari batina mah hese ngukurna. Biimai ge teu bisa neguh teuing mana nu leuwih hade. Naha kasenangan batin dina kaayaan sangsara? Atawa kasenangan batin dina kaayaan harita? Biimai teu bisa milih.
sabab dua nanage pikeun bi imai sarua bae. Ngan bae kasebut hiji jalma nu boga rasa rumasa. Bi imai teu gagabah mopohokeun kana jasa batur. Nu geus nulungan manehanana sok sanajan batin anakna kudu ngalaman nyeri oge. Jam satu berang para tamu geus mimiti ngurangan, malah mah dilalila mah ukur dareukeut bae. Nu dareukeut jeung para pagawe nu ngurus didinya. Nu kasebut onangan mah kabeje geus marulang. Harita Pamujali jeung Bu Martini katut bi imai keur dariuk di patengahan. Ngareureuhkeun kacape bari dibarengan ku barang dahar. Kitu deui Nyi Sariti katut Bah Wihara harita teh aya di dieu. Alhamdulillah geuning teu burung salam. Naon rupa nu dirancanakeun ti Anggana ayeuna bisa laksana kalayan lancar. Dina hal ieu urang teh wajib ngucap syukur ka Nu Maha Kawasa. Lamun lantaran lamun teu aya dina kasempetan, nya lamun teu aya idin ti anjeunna mah cantang tu bakal laksana. Atuh sajaba kitu bapa rek mere pepeling ka hideup Sariti. Prak dirajalankeun kawajiban hideup salaku hiji istri. Urus rumah tangga sing hade-hade lantaran ayeuna mah geus mutlak kawajiban hideup pikeun ngurusna. Bapa percaya hideup bakal bisa ngajalankeun eta kawajiban. Lantaran ari bekal kapinteran ti sakola mah hideup teh leuwih pinter ti bapa. Da bapa mah teu kungsi sakola. Ngan sajaba ti eta hideup masih keneh butuh ku pangalaman. Tah dina hal ieu jalankeun sakumaha kapalai caroge. Lantaran anjeuna parantos legok tapak genteng kali, tos seueur pangalamanana. Jadi hideup teh bisa nimba pangalaman ti anjeuna, bisa nuntut ilmu jeung pangabaruh ti anjeuna. Muga-muga matak mangfaat kasarerea. Atuh sajabana deui, bapa teh hayang ngedalkeun heula tanda kadeudeuh ka hideup, tanda panarima ka hideup, nu geus rela sarta ikhlas ngalaksanakeun ka hayang bapa. Tah dina ieu kasempetan bapa teh nganuhunkeun ka hideup teh. Muga-muga wae bapa teh naon teh matak mawa kana kabagjaan pikeun sarerea. Bapa teh bunga nu aya taya papadana. Mana komo ari geus salamet kieu mah bapa teh meni asa manggih gunung emas. Tayeuna bapa rek seren sumeren ka Kang Putra mangga nyangakeun pun anak. Geura tampi kalayan ati nu suci geura tarima ku kabungahan. Da ayeuna mah parantos resmi kagungan salira. Nanging disagedengeun ti eta mugi Kang Putra tiasa ngamaklum. Kana kakirangan pun anak da puguh sasat atah keneh atuh waraheun keneh. Mutang tuna ge seueur keneh kakirangan. Boh dina kapinteranana, dina urusan rumah tanggana. Dina ulun kumaulana bisi kurang nyugemakeun mugi dimaklum. Mangga urang sami-sami ngabimbing mepelingan sareng masihan pitua supados sakedik-kedikeun pangabaruhna tiasa namahan. Sakitu minangka ngajimatan ti bapa kanu jadi anak nurek nambah sagara rumah tangga. Ieu mah itung-itung panyawer we. Sakitu amanat ti bapa mah ceuk Pamujali Daryana. Nyi Sariti ngeluk tungkul kawas nu sedih. Manehna teu kuat ngajawab. Ti corona asa mengtetan para wargi sadaya. Ngan untung harita Bah Wihara Sonagar. Da puguh hatena dilimpudan ku rasa bunga. Aduh. Hatur nuhun bapak. Kanggo abdi mah teu aya deui nu dipiharep ti sabunga. Kajabi ti kapercantengan. Ka abdi. Kanggo ngabingbing pun bojo dinang bodi rumah tangga. Aduh sajabi ti kitu nu disuhunkeun siang kalawan bengi teh kaya deui pinua ti sadayana. Sarta disuhunkeun piwurukna kanggo abdi. Aduh ayeuna bapa parantos masihan hiji kapercantenan ka abdi. Sarta parantos masihan hiji piwejang ka abdi. Kalintang bingahna abdi teh. Ujug sumangga bade diestokeun pisan. Moal disimpen di handap-handap. Ieu mah bade dicatet dina ati sanubari. Ditungkus dina kalbu kanggo jimat abdi. Sakali deui hatur nuhun. Sarta eta amanat katambi pisan ku jisim abdi. Cek Bah Wihara bari mangut. Sakur nu ngabandungan milu unguh tanda ngarti. Ari Nyi Sariti ngarahuh narik napas panjang. Bi imai ngusap beungeut siga nu miceun kasedih. Tapi teu milu nyarita cicing wae bari ngabandungan anu keur silih budalkeun eusi hatena.
soheula. Thank you.
pamujali tuluy nyarita deui. Nya saminuhuna upami kitu maka harti ku bapa oge. Mangga ya urang pada-pada ngabingbing we supados aya dina kaberesan. Ulah aya basa ngojot mun aya naon-naon sing buruk berak ngarah babari mereskeunana. Ngan bae bapa teh kacida percayana ka salira teh da puguh yakin bakal langkung seueur duangna dina hal ieu mah. Temal pamujali bari neuteup ka bawihara ngukur imut bari mang. Mohon Kang Putra omah cing sabar dina mayunan bojo teh nya. Da puguh kaayaan batan sakitu didikeun keneh. Atah keneh canyaho itu ieu. Nanging sing percanten ka ibu si Nyai mah sanes budak basangka tapi hiji budak nurut ka kolot. Insya Allah moal burung nurut kana papatah salira teh. Moal nguciwakeun pokona mah. Bu Martini milu ngarewong. Caritaan si Ganu yakin pisan hal iteh matak berat pikeun Nyi Sariti. Lantaran kecap-kecap Bu Martini sarua jeung nyieun hiji kaputusan. Yen Nyi Sariti kudu bener-bener nurut sakumaha ceuk kecap ieu. Lamun teu nurut hartina Nyi Sariti teu ngahargaan ka Bu Martini. Nugeus gede jasana. Beuki beurat bang baluh hate Nyi Sariti diukna beuki ngeluh. Bari ngaruk bingung. Hehehe, percanten ibu, haduh nuhun. Cek bahwihara siganu bunga. Tapi ari rasa eramah aya eta oge ngantis kalimpun ku rasa bunga. Harita bahwihara sadar diuk ngareneng jeung Nyi Sariti teh asa numpang. Da puguh pantes jadi aki atawa jadi bapana. Ari ayeuna bet jadi pamajikanana hate leutik nama era bahwihara oge. Saterusna pamujali jeung Bi Imay amitan lantaran moal bisa lila cicing di dinya. Lamun nengalkeun imah lila teuing bisi aya kajadian nu teu dipiharep. Atuh sanajan beurat oge kapaksa Bi Imay teh kudu ninggalkeun anakna di imah bahwihara. Kitu deui Nyi Sariti, najan hatena asa deuang kapaksa kudu rido ditinggalkeun ku indungna. Ngan samemeh init Nyi Sariti ngarontok ka indungna, segeruk ceurik bangun ka nyanyerian. Tapi ceurik narada ditahan ku Bi Imay di suapan buukna bangun deudeuh napro. Gelis anak ma ulah leutik hate anaki. Sing percaya kana kakuatan diri pribadi. Sing gede hate gelis ulah boga rasa dipiceun ku ema meningge geura sanghareupan kahirupan hidup. Nu bakal kasorang. Sabab ayeuna mah geus yakin hidup kudu nincak kana jalan anyar. Sing percaya anaki ku ema salilana didoakeun sangkan hidup. Bisa pinangih jeung kabagjaan. Ulah nyeri jeung perih bae geus anaking ulah kieu. Sing sabar jeung sing gede hate da hidep teh. Henteu sangsara tapi senang, hidep teh teu tungara tapi bagja. Bi Imay mepelingan ka anakna tapi sora henteu tari. Ngan ukur kadenge ku Nyi Sariti wungkul da puguh sasat di gugulung. Nyaritana ditompokeun kana ceuli hate Nyi Sariti sing serede. Rek ditinggalkeun ku Bi Imay asa dipiceun. Tapi sanggeus diomongan kitu Nyi Sariti regreg deui hatena. Pok ngajawab lalaunan ampir teu kadenge ku Bi Imay oge. Hatur nuhun ema, wilujeng angkat. Nanging ulah hilap, abdi teh nyaduakeun ku ema. Ngan sakituna nu bisa kedal teh. Saterusna mah ti koro asa nyelak ku piceurikeun. Pamujali jeung Bu Martini silih reret leuwas pacampur jeung kaget. Ngan ari nu gede nama sieuna kanyahoan ku bahwihara. Yeuh Nyi Sariti lain anakna. Tapi untung bahwihara teu rewel geus teu loba tatanya jeung teu loba pikiran. Geus anaking sing rido ditinggalkeun ku Bi Imay. Bapa ge ngarti hidup teh ditinggalkeun ku bapa jeung ku ibu bakal ngarasa sedih. Ari sabab belasan taun hirup babarengan ari ayeuna bakal ditinggalkeun di dieu. Tapi ulah leutik hate sabab hidup teh lain dipiceun. Ieu mah bakal mangih kasugemaan jeung deui bapa ngarti. Tangtuna ge bakal sarua. Naon teh mung paturay jeung Bi Imay pangasuh hidup ti lelembut. Anu memang sarua asa ka ieu. Tapi sing percaya Bi Imay ge moal mopohokeun ka hideup. Malah buat ting isuk pageto bakal cicing di dieu jeung hideup. Maturan hidup salila di dieu keun bapa mah. Rek nyangan dewe pagawe sejen. Pamujali bisa pisah nyaritan. Nu dimaksud mere gambaran sacara teu langsung ka bahwihara.
yang dirangkul kunyi sariti lain indungna. Tapi hiji pangasuh ku jalan kitu bahwihara bakal ngarti. Tapi beda karasana kunyi sariti. Kitu deui ku biimaya caritaan pamujali sarua jeung sora gelap di tengah poe ereng-erengan. Sorana ngabeledag mata katur lengan, tapi untung batin biimai jeung sariti geus kuat. Bisa nahan perasaan, caritaan pamujali dianggap biasa bae kalayan teu loba deui carita. Jung biimai cengkat, nyi sariti jung cengkat. Geus kitu mah terus bae pamujali jeung Bu Martini katut biimai. Arasup kana sedan di jero geus nyampak mangkali. Mugi siap dina tukangeun setir. Nan kari idit bae sanggeus tarap ti gerung mobil dihirupan. Geleser maju lalaunan. Kaluar ti pakarangan imah bahwihara. Dijajapkeun ku paneuteup Nyi Sariti. Panon ngembeng kuci panon ambekan renghap ranyu. Kawas nu cape pisan karasana purih ditinggalkeun ku Bi Imai teh. Hirupna asa nunggelit bet asa dipiceun. Mobil geus jauh kaayaan di dinya asa beuki jempling. Jalma anu keur beberes mah ku Nyi Sariti asa teu kadenge. Teu katempo nu karasa ngan purihna ati. Ratugna jajantung jeung honcewang na pipikiran. Ngan untung bahwihara wijaksana pok nyarita leuleuna keur. Nyai geulis. Ulah seueur teuing emutan jungjunan. Mangga urang kalebet deui. Teu sae ngadeg di lawang. Yuk enggal aja. Bili salira ngaros cabe, keun moal naon-naon tuang rama, sareng tuang ibu. Boa teuing kege, sonten ka dieu deui, yuk kalebet geulis. Nyi Sariti teu ngajawab kalah ngeluk tungkul semu bingung. Mun teu era jeung mun teu sieun tangtu harita kene lumpat nuturkeun sedan nu mawa indungna. Tapi ngan ukur dina sawangan, buktina mah kalah ngajanteng wae bari ngumbar cipanon. Beuki lila kalah ka beuki juk. Punten geulis. Pami akang kirang sopanya, maklum aja. Akang teh geus pikun. Teu terang kana tata didi duduga peryoga. Bili cariosan akang badak nyuga kana mana? Habuntenya. Dari maksana sae akang teh. Wah, wihara nyarita deui. Teu pantes si wihara ngakang. Tapi teu pupuh tujuanana lantaran ngarasa bingung nempo pamajikan nu kurang beran. Malah mah matak salempang da paromana sedih pisan. Atu para mitra teu elat ngumbar cipanon Nyi Sariti teh. Akhirna koloyong Nyi Sariti ka tengah imah, gek diuk dina korsi, satengah ngabeubeutkeun maneh. Terus ngalamun nyawang anu can kajadian, mikiran anu can karuhan. Nyi Sariti hatena kosong molongpong. Najan warugana aya di dinya, batina mah teuing kamana. Tadi teh para mitra samemeh dirapalan, hatena geus buleud pikir geus giling. Tapi barang geus dirapalan sarta ditinggalkeun ku indungna, hate Nyi Sariti goyang deui. Keur kitu gek bahwihara diuk di jireunana, tapi teu dipalire siga nu teu nyaho bae. Teu lila kurunyung aya nu datang hiji awewe geus kuisan, malah geus bisa disebut nini ngan jag-jag keneh. Sor nyodongkeun rupa-rupa kadaharan nu ngareuna. Dijajarkeun dina meja meni sagala aya. Kalayan teu loba carita eta nini-nini make balik deui ka dapur. Bahwihara asa aya jalan pok nyarita talitina. Nyai, ulah ngalamun wae geulis. Mending oge urang ngaleut geus sok. Ieu kueh meni sarae kieu. Ulah nyiksa batuangan geulis, bilih janten panyawat. Kumaha mun janten panyawat mah ge? Kituna teh bahwihara bari nyokot kue hiji. Am dihuapkeun sedeng Nyi Sariti mah boro-boro hayang barang dahar. Cicing dirinya geus teu asa-asa geus teu betah. Meni asa sataun sajam oge, sapoe meni asa sawindu. Waktosna seueum. Kumaha ieu para mitra rumah tanggana antawis Nyi Sariti sareng bahwihara? Mangga antosan enjing, wah dongeng masih kene panjang. Carios nyambung juduna balik di Nusa Kambangan, doh masih kene panjang. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh hatur nuhun kana perhatosan para wargi kana ieu dongeng. Mangga atuh sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana. Permios.